Cek urang mah jelema goblok teh geus puguh kabogoh urang, dar dideketan. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta geus puguh kabogoh batur malah diaku ku urang. Cek urang mah jelema goblok teh meuli rokok beuki meuli cadu. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta mawa duit 100.000 meuli rokok sabatang. Jelema goblok teh pas susah jeung urang, pas senang jeung batur. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta update status aku mah masih perawan, pek mah geus janda. Cek urang mah jelema goblok teh indit ka Alfa ngananyakeun jengkol. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta boga babaturan ngan sakuliah yang traktir hungkul. Cek urang mah jelema goblok teh hayang nginum cai cap orang tua, aya duitna menta ka indung bapa. Cek urang mah jelema goblok teh jeung urang ngomongkeun batur, ari jeung batur ngomongkeun urang. Cek urang mah jelema goblok teh boga hutang 100.000 dibayar ku gocap. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta mabok beuki aya duit menta keneh ka kolot. Cek urang mah jelema goblok teh geus puguh ngaranna kekeset, malah disebut welcome. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta janjian jam 9 isuk datang jam 9 peuting. Cek urang mah jelema anu goblok teh ngomongna aku kan selalu setia untukmu, tapi nah beuki salingkuh. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta dihareupeun ngadukung ditugakeun malah nikung. Cek urang mah jelema anu goblok teh kamu mah emang cantik ngan hanjakal matre. Cek urang mah jelema anu gede baham teh Mang Japar. Goblok jadi ka aing. Cek urang mah jelema goblok teh geus puguh kanyahoan salingkuh, masih keneh ngaku hati ini hanya untukmu. Cek urang mah jelema anu goblok teh indit ka material nanyakeun asin peda. Cek urang mah jelema goblok teh bungkusna Sampoerna Mild isina jarum coklat. Cek urang mah jelema anu goblok teh ngomongna teu bogoh ditukangeun dibogohan. Cek urang mah jelema goblok teh geus puguh buah kadondong disebut buah kadu. Cek urang mah jelema anu goblok teh ngomongna keur OTW tapi na keur ee. Cek urang mah jelema goblok teh heeh si eta. Cek urang mah jelema anu goblok teh geus puguh boga salaki ngakuna parawan. Cek urang mah jelema goblok teh geus puguh boga susu leutik masih keneh pamer-pamer. Cek urang mah jelema anu goblok teh ngakuna loba kartu ATM, pas dicek salona areuwuhan. Cek urang mah jelema goblok teh bobogohan jeung urang kawinna jeung batur. Cek urang mah jelema anu goblok teh geus puguh keur nonton bokep dipindahkeun kana Sound the Ship. Goblok. Cek urang mah jelema goblok teh ngomong ngahotspot rek muka Facebook, kenyataanna malah muka YouTube. Goblok, kamu mah goblok. Cek urang mah jelema goblok teh ngomongna aku tak bisa hidup tanpamu, tapi ngarehab keneh. Goblok, kamu mah goblok. Geus ditulis. Cik lur, tulis versi maraneh nya di kolom komentar, tong poho. Like, comment, share, and subscribe. Tanya, Subrek. Yo, salam Sunda. Goblok teh nyaeta status di naon. Goblok teh. Nyata. Ini ke apa ngan seukur nanyakeun tar. Cek urang mah jelema goblok teh nyaeta jeung urang. Siapa ajak sorry anjing teh. Ci itu ngalelewean tuh. Ayo.